Sampurasun wilujeng tepang deui di channelna Amul X Studio. Kitu teh ya. Nah, tuh Kang Asep ngahulang welin warar namanya abdi nyebat sampurasun. Kumaha? Rampes. Aduh punten Kang Amul. Aduh. Kunaon atuh ngahulang wae? Duh, biasa ini juga galau itu yo. Biasa cinta. Siap. Cinta biasa. Keun lah. Tong galau deui. Namanya pamirsa tong sedih deui. Ayeuna mah mending cuang sisindiran sareng abdi di dieu di channel Amul X Studio. Nya abdi hilap simkuring di dieu ngahaturkeun nuhun anu parantos subscribe. Leres. Anu teu acan mangga kantun sok anu teu acan sok biasa oge dibagi subscribe, di share nya bilih bade komen mangga saseueur-seueurna. Komen mangga bilih masih hantarang oge ka Kabogohna rencangan Kabogohna mangga tuh sakali deui simkuring ngaturkeun heun anu parantos subscribe channel simkuring. Tah kitu Kang Asep hayu aya mah cuang sisindiran. Hayu prung meluncur sisindiran yo sisindiran ade ulah kasindiran sisindiran yo sisindiran ieu mah ukur banyolan mangati payun Kang Amul lamun maneh boga keris waduh sok paehan lauk hilang jahat kitunya lamun maneh bisa bahasa Inggris sok naon hartina I love you cenah geuningan lajeng deui tor ari lampit hoe geuning meja makan geuningan ari nampik bae ulah bari jeung moyokan toba karunyanya yo sisindiran yo sisindiran ade ulah kasindiran sisindiran yo sisindiran ieu mah ukur banyolan tobat lajeng Kang Asep siap ka Bandung kuring ka Bandung asik suka jadi keur marema aduh kuring henteu jadi ka manehna lajeng deui siap diputer-puter paseukna ari pek beunang talina diincer-incer lanceutna ari pek beunang adina lanjut siap sisindiran yo sisindiran ade ulah kasindiran sisindiran yo sisindiran ieu mah ukur banyolan lajeng di Kang Amul daun manggu jukut kalimusa alah teu geuning mawat titiran ti Cipacing mun ditebih-tebih teuing malam minggu geus biasa baturan ku anak alah teu geuning kada bahaya anak kucingna dateng nyalu meuyeum manggu tina karung tangkalna loba di tonggo teu geuning malam minggu disasar tandana teu boga kabog sedih teuing atunya Kang Asep siap Kang Amul sisindiran yo sisindiran ade ulah kasindiran sisindiran yo sisindiran ieu mah ukul banyolan ajeng di Kang Asep ayo soal itu gunung ieu gunung gunung Arjuna itu pundung ieu pundung na beduanana ni lieur kumaha majar maneh nganyam samak netekan bari motongan majar maneh neangan anak ngedeketan popotongan yo sisindiran yo sisindiran kade ulah kasindiran sisindiran yo sisindiran ieu mah ukur banyolan ajeng deui Kang Amul batu turun geusik naek kalapat tonggo heunana asik itu purun
ieu daek sarua bogoheunana halus atuh duanana euy se bobo korag ragi ima alah ieu ninggang kana pileut aduh geuning nya bogoh ulah kasemat ari balik sok leungit bener siap kamu lah sisindiran yo sisindiran kade ulah kasindiran sisindiran yo sisindiran ieu mah ukur banyolan angsana tangkal angsana tah geuningan angsana sisi astana leuh sieun teuing we kamana atuh cintana aduh kamana atuh cenah ka Bandung kuring ka Bandung aduh meni jauh euy suka jadi keur marema aduh kerame meureun aduh kuring ka Bandung henteu jadi ka maneh alah sarua atuh kitu mah deuh keur sisindiran yo sisindiran kade ulah kasindiran sindiran yo sisindiran ieu mah ukur banyolan lajeng deui Kang Asep siap kamana ngaitkeun kincir toba sakieu panas poena iya kamana ngaitkeun pikir sakieu panas hatena lajeng deui siap jauh Ambon di korangan orang naka pipir-pipir manehna Ambon sorangan urang na teu mikir-mikir asik sisindiran yo sisindiran kade ulah kasindiran sisindiran yo sisindiran ieu mah ukur banyolan